Alah, nikmat. Ngopi, aduh, habis. Aya dua deui disumputkeun. Jangke burit. Alah, nikmat, alhamdulillah. Dia. Oi. Tuh, ini nih sarabal ini yang minum. Sarabal naon? Entah kopi nih. Oh, mah tadi ini kayak tinju bieu. Ya aku asli ya. Enggak, satu itu bahalanya urang sakokok. Saing. Heuh aya eueuh deui naon nu dibikeun ai maneh atuh naon baturan mah. Aya mah tong boro ieu urang mah dibiar dibere. Loba teh boga nya. Nya teu boga keur naon. Aing. Cai mah aya tah caina mah. Ada nyaho aing cai mah aya mah sadieu aing mah. Ha, tuh mau saya cai tak kumaha tuh. Teuing aing mah kudu mere ka jelema kitu minggu isuk. Ben, kopi. Ben, kopi. Usaha tuh, bro, sia teh. Hoyong mentawen teh kopi wae terus. Alah, nikmat lah. Weh, kana we? Ya, keur bersih ya. Marap ieu sapi ngalolok. Naon enak enak. Minta duit 2000 atuh. Duit, duit di mana ieu urang? Teu boga urang. Kopi teu kuatnya sarobal. Teu boga urang, teu boga. Hampura. Hampura teu boga. Wah, wah. Teu boga. Siap. Kalau di aing ah. Baik si Udin ku aing aing nu pirake teh goblok. Si Bukin mental. Duit ngulang. Kenapa mulai? Eta si Bokir biar minta duit ka urang naon. Nah, bener teh itu. Kieu, aduh ampun. Minta duit jang naon eta Bokir? Minta jang kopi teu pira, urang teu boga duit atuh. Si Bokir dibikeun teu boga. Tuh wae. Kayak tuh urang minta heula tulung ka si Udin nya. Heeh, sok atuh. Udah di dia eueuh pisan lalaki tuh. Pangbejakan ka si Udin. Bokir tuh. Heeh, oke. Udin ku aing ieu mah ya ban. Euy nganggo aing ieu mah yeuh. Repot teuing goblok anjing tuh. Kebayang kopi hideung. Aing ieu tangan deui ayeuna mah. Hoi, eta geus datang deui datang deui. Oh, aing teh kuat mah hayang minum euy. Hah? Hayang kopi. Ih, di bejaan hiji-hijina urang mah. Perit-perit teuing. Lain perit jang, urang biasana mah sok aya mah dibere. Dibere mah tadi aing mah ka kuliling. Nah, dia minta naon apuket ieu? Apuket. Naon eta? Naon? Barbol. Barbol. Hah? Tah. Alah. Heuh aing naon maksudna eta mah moal eta? Ah, mah aing we nanti loba tatanya. Eh, geura aya eueuh naon teh asup cai we tah cai herang urang mah moal perit. Cai herang mah aing teh geus ngalagu ku aing. Kok aya? Hah? Aing lain gerot atuh kudu ngalagu cai herang. Teu ngeta kopi sasiki. Ai eueuh atuh teh urang mah teh hiji-hijina ge teh bieu. Cakangna tah bisi teu barudak tuh cakangna teh naon. Waduh, hiji-hijina. Perit. Ih, lain perit aya mah dibere tah sok. Aya mah dimaksa ya eueuh teh. Nah, bisa mah pedang. Naon teh hayang aing. Ih, hayang teh rabies. Moal ya eueuh ke aya mah dibere lah. Aduh, dibere kayak gitu. Ya. Anjing. Ye, bener. Terus teh cai panas teh. Urang ah. Sok diuk diuk diuk, sok diuk. Oke, diuk lagi. Din. Naon dia juga gandeng awal. Si Ule. Kunaon? Heeh, aya nu gembugan cenah. Gembugan di mana? Gara matian nu kira garareuneuh. Wah. Itu di ditu di kandang. Cek saha? Tadi si Ule na ngomong ka Abi. Hah. Sok tulungan heula. Tulungan atuh ya, tuh. Hah? Tulungan. Hah, sia ieu jelemana ge tah nu neunggeulana ge. Wah, neunggelan naon? Neunggelan si Ule, lain neunggelan juku. Ai naon maksudna maneh mah neunggelan si Ule? Aing mah geuleuh perit-perit teuing si goblok teh. Perit kumaha? 2000 kan beli kopi ka teu mere. Jadi di kumaha kumaha? Eueuh ku aing. Kunaon? Tah. Aduh. Itu mah cek ku eta. Hayang naon maksudna? Hayang kopi dia lagi mah. Aya aya kopi mah jang. Lain dia tadi bebah. Aya tenang lah tong. Sok buru atuh. Heula urang cokot heula. Nah, kopi mah aya, aya ke tadi jang burit. Nah, tinggal tadi ngomong teh. Eh, heuh aya sok bawa we jang.